Pemerintah Kabupaten Sukabumi ngokolakeun pemeriksaan rapid test massal kalawan walatra di 8 pasar tradisional. Ari anu dipariksa teh nyaeta padagang sarta anu daratang. Eta hal teh dilakonan keninglar sumbarna mahabuna virus corona di sabudeureun lingkungan pasar tradisional. Mangratus-ratus padagang sarta warga anu ngajug-jug ka pasar tradisional Cisaat Kabupaten Sukabumi ilubiung dina pamariksaan kesehatan atau rapid test virus corona. Saban padagang tur warga dicokot sampel getihna keur diuji ngagunakeun sistem rapid test. Eta prak-prakan rapid test virus corona nu dilakonan di pasar tradisional teh kacida pentingna, dumeh pasar mangrupa tempat tingrariungna warga anu rawan nyumebarkeun virus corona. Dina eta kagiatan, pamarentah Kabupaten Sukabumi nyayagakeun 2.300 alat rapid test. Eta prak-prakan rapid test teh dipaju kalawan walatra di 8 pasar tradisional nyaeta Pasar Cicurug, Parungkuda, Cibadak, Palabuhan Ratu, Surade, Sukaraja, jeung Cisaat. Salah saurang warga Kabupaten Sukabumi, Hesti nembrakeun, dirina ngarasa bungah aub dina rapid test. Pangna kitu kiwari dirina jadi mikanyaho ka enterpan virus corona atau henteu. Sini baru pertama kali. Kalau sengaja tes ya, cukup lumayan duitnya. Enggak sih kalau pas tapi ya ada belum ngantrinya. Cuman lumayan sih ada cek rapid test ya, jadi kita biar di sini dengan hanya menggunakan KTP sudah bisa. Sajroning kitu Bupati Sukabumi Marwan Hamami ngebrehkeun lianti rapid test massal di pasar tradisional, pihak nage bogara rancang bakal nyorang rapid test di mangpirang tempat umum sejena, kawas tempat belanja, sarta gedong kantor. Sampai tanggal 12 Juni nanti kita akan cermati proses-proses dari kegiatan lapangan ini. Sasarannya Pak siapa aja Pak dari rapid test? Sasarannya masyarakat pengunjung pasar, sopir, pedagang, kemudian juga saya suruh nambahkan juga nanti daerah yang kemarin terdampak positif warganya itu juga diambil sampel di wilayah di mana yang disinyalir tadi terdampak tadi ya. Tapi kaki wari jumlah pasien positif corona di Kabupaten Sukabumi jumlahna nitih 20 hijian anu masih dirawat di rohang isolasi rumah sakit, 70-an masih dina panalingaan, sarta 170-an masih dina panitenan. Budi Setiawan, Bandung TV.